Bismillahirrahmanirrahim. Likullin nan kadinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alam sareng kudunya ho anjeun bi anna sabra kana sanyana ari sabar wasabata sareng tetep aslun eta asal kabirun anu gede fi jami'il umuri dina sakabeh pirang-pirang perkara. Walakinnahu tetapi nari ieu sabrun ari sabar ajizun eta langka kama saperti perkara kila anu di carioskeun naon syi'run hiji syair lagu likullin eta tetep pikeun saban-saban sahiji ila sya'wil ula kana menang luhurna kapangkatan harokatun ari robahna hate atau usikna hate walakin ajizun tetepina langka firrijali di pirang-pirang lalaki naon sabatun tetep kila dicarioskeun asyaja'atu ari gagah sabrun eta sabar sabrun eta sabar sabru saatin eta sabar sakedeung payambagi maka peryogi li talibil ilmi pikeun zaman neangan ilmu naon ayas buta yen tetep ieu talib wa yasbiru sareng sabar ya talib ala ustadin kahiji ustad bisabatiku tetep enak kadinya ala ustadin kahiji ustad wala kitabin sareng kana hiji kitab hatta la yatrukahu sehingga ulah ninggalkeun ya talib kana ka eta ustad
hatta la yatrukahu sehingga ulah ninggalkeun ya talib ka ustad. Hatta la yatrukahu sehingga ulah ninggalkeun ya talib ka ustad. Abtaro bari loba kekurangan. Abtaro bari loba kekurangan. Walapanin jeung kana hiji pan hatta la yastaghilla sehingga ulah katungkul ya talib bifanin akhara ku pan anu sajen. Ku pan anu sajen. Bipanin akhara ku pan anu sajen. Qabla ay yutqina dina sameme nganyatakeun ya talib al awala kanu awal. Wa ala baladin jeung ka hiji lemur hatta layan takila sehingga ulah wakapina ya talib ila baladin akhara kan lemur anu sejen min ghairi daruratin bari henteu aya darurat. Fa inna dalika karna sanyana anu geus dicarioskeun kullahu tegasna sakabehna dzalik kullahu tegasna sakabehna dzalik yupraku eta baka matak misahkeun ieu dalik wa yudayyi'u jeung ngahambur-hambur noler-noler ieu dalik al awqati kana pirang-pirang waktu wa yuaddi jeung milaraan ieu dalik al muallima ka muallim. Gitulah. Bismillah.